Bismillahirrahmanirrahim. Para ibu hormat dan singkuri, kalayan mudah-mudahan dimuliakan ku Allah. Langkung tipayun, urang muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Urang sadayana ku Allah dikudratkeun, diirodahkeun tiasa kempel dina ieu tempat. Mudah-mudahan kempolna urang sadayana janten wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sareng surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang ulangi nu pipayun bahwa di antawisna maksiat panangan teh naon cenapu? Ngurangan dina tim bangan maling ngagasap nya tuluy nipu tuluy maehan tanpa aya hak sabab aya gambaran maehan anu dibenang ke tuluy diantawisna maksiatna panangan teh ngaduru sasatoan. Jadi temenang bu bilih urang di bumi seueur sireum pikeun ngusirna teh diduruk temenang. Sabab siksaan ngaduruk mah lain pikeun jelema tapi pikeun Allah. Temenang di leob oge nya. Sireum di leob temenang haram. Komo sireum mah etama ingonan Nabi Sulaiman. Jadi sasatuan temenang diduruk bu. Komo jelema ari orang Hindu makan sok didaruruknya haram eta teh. Ya sasatuan ge ulah komo jelema diduruk temenang. Nu maling ayam beni nepikakeun aya nu dipikakeun diduruknya. Ari nu maling miliaran teu diduruknya. Bahkan disuguhan difasilitasi tata meunang urang durak-duruk kana sasatoan kajaba dipencit heula tuluy dibakar teu nanaon eta ieu mah diduruk teh hirup-hirup kitu hartos teu tuluy maksiatna ayeuna panangan teh ngagambar sasatoan bari anu sampurna. Urang janten jalmi tukang ngagambar teuna naon halus bahkan ngan ulah disampurnakeun. Maksud disampurnakeun teh sampeana aya panona aya nepikakeun jiga eta teh haram bu. Seperti nyeun patung oge haram eta teh. Lukisan-lukisan sampurna teuna naon ari sapotong mah. Ya, urang ngalukis sapotong semet dada lawa sukuna hungkul. Sabab lamun ngalukis atana tina gambar disampurnakeun eta haram maksiat panangan. Engke di akhirat bakal menta nyawa ka urang. Lamun teu bisa mere nyawa urang da emang di akhirat teu bisa mere nyawa urang. Mere siksaan ka urang. Naudzubillah. Matak pikeun tukang ngagambar teu nanaon ngan ulah disampurnakeun sapotong setengah badan. Komo nepikakeun dibentukkeun patung atau meunang gitu. Kena akhirna bakal disembah. Kan ayana jalmi nyembah kana patung teh. Eta teh tina akibatna gambar awalna mah. Disampurnakeun. Ari pas unggal poe ditingali asa hirup. Unggal poe katingali asa hirup. Akhirna disembah. Eta teh awal mula jalma nyembah kana patekong berhala teh. Tina gambar awal matak ngagambar ulah sampurna deui kumaha cenah foto majang foto alus ngan ulah seluruh badan alus nama komo anu dipajangna kurang fotona para ulama para kiai kitunya para ustad alus eta mah ulah foto-foto anu gambar-gambar setan gini sepayanya tengkorak
gambar anak pang gitu ya, gambar Hello Kitty, Teletubbies, tadi ganti ayo nama ku gambar tuh alus eta gambar eta sapotong eta mah alus atanapi para habai, para ulama atanapi gambar lapat alus tamah sabab bil barokah hartos teh komo lamun fotona para ulama foto urang kumaha teu naon nu sapotong sabab lamun urang nyen lukisan urang disampurnakeun kebak amenta nyawa naudzubillahi min dalik teu bisa mere nyawa bakal mere siksa naudzubillahi min matak doraka panangan teh tulas tulis anu teu aya faedahna gambar nu sampurna atanapi tulas tulis lamun diucapkeun teh matak doraka nya wa kitabu ma yahrumu an nutubihi. Contoh urang nulis kata-kata anu kasar lamun diucapkeun teh matak murtad. Contoh nulis naon teu percaya ka Allah jeung Rasul ditna tulisanna teh lamun diucapkeun matak naon murtad, matak kufur, maka haram nulisna nage. Komo ngucapkeunna mah matak kufur, nulis nage geus maksiat panangan. Atanapi nulis status anu matak mempengaruhi orang lain teh melakukan maksiat. Matak hati-hati Bu, lamun urang rek nyeun status. Urang kan saeutik-saeutik ayeuna mah jalmi teh distatuskeun. Leres teu? Aduh, ga enak badan. Komentar ku urang teh, masakoan atuh hayang geuna dahar badan. Aduh, ga enak badan pecinan uyahan. Nya. Saeutik-saeutik urang distatuskeun. Nya, salaki gering dipotokeun, ubaran salaki gering mah lain dipoto. Nya, cana ka rumah sakit atanapi diobatan diurus. Atanapi urang nyeun sesuatu anu matak nyesatkeun batur. Nulis status anu matak nyesatkeun akidah batur. Maka doraka Bu. Tuluy we doraka nanti salagi can dihapus mah eta status. Jiga kieu urang dipoto, tuluy dipoto teh muka aurat. Loba jelema anu ningali kana foto urang. Urang nama sare teu maksiat teu naon, tapi saolah-olah maksiat walaupun urang teu maksiat, sabab foto urang dipajang ditingali orang urang kusaha ku batur. Ya, artos teu? Jadi hati-hati urang lamun rek ngostingkeun foto Bu. Ibu gaduh Facebook teu di dieu. Gaduh IG teu. Garaduh rata-ratanya kadang mah nya geus kolot oge nini-nini oge. Wewewewe peotnya. Kade teu naon rek dipoto mah. Selfie urang mangga ngan kade ulah nembongkeun aurat kitu. Sabab ke ditingali ku jelema loba lain mahram tuluy doraka eta teh busa lagi can dihapus fotona. Kajaba urang tobat. Kartos teu? Ganti status teh nu hade anu matak batur eling ka Allah. Contoh yuk kita duha ya, walaupun urang teu duhanya jeung status teh ah waktunya tahajud padahal mah urang mah sare na status teh dibaca ke batur jadi ingat batur teh oh heueunya iya jeung status si anu buat tahajud urang teh tahajud ah tuh dibaca ke batur teh kan alus walaupun urang naman teu naon teu tahajud padahal mah urang ngajak tahajud urang mah bari sare tuh galeran yuk kita duha padahal urang keur sarapan lembek duha. Teuna naon? Alhamdulillah maca Quran menang 3 juz. Teuna naon di statuskeun? Jadi ngingetan ka batur. Oh, geunis ieu geus 3 juz, urang mere 4 juz. Teuna naon? Walaupun awalna urang teh dasaran aya riya, hayang kapuji ku batur. Tapi urang tujuan supaya batur teh nuturkeun naon anu dilakukeun ku urang. Teuna naon? Hartos teu? Jadi hati-hati nyeun status teh nu aralus bu ayeuna mah. Hartos teu? Kan ayeuna mah maksiat panangan teh lain mawa bedog lain mawa parangnya lain nyungka tanah batur ayeuna mah nyeun status ngetik gitu ngetik nah HP nyebar ke maksiatan dulu nyebar ke gorengan ka urang mata jaga tangan urang tina anu maksiat atanapi wa matu zakat. Jadi geus ngagaduhan kewajiban urang ngaluarkeun zakat. Mangkari-kari
pandangan orang teu ngaluarkeun naon? Zakat. Maka eta ge termasuk maksiat naon? Panangan. Atanapi tonbur mizmar alatul lahwi, atanapi nakolan anu diharamkeun. Naon? Nakolan ayeuna naon? Gitar tuluy nyepeng atanapi niup suling. Eta mah alat anu diharamkeun cenah Bu. Di antawisna gitar jeung suling anu diharamkeun. Ari rebana mah atanapi hadrok mah eta mah dimeunangkeun cenah naon. Nah lamun organan berarti teu meunang gunya eta, sok aya nya organan. Jeung urang sok resep deh. Wa makul ajil ajartu atanapi nyegah buruhan. Contoh urang boga pagawe, makari-kari pagawe urang teu dibayar. Maksiat panangan ta Bu. Alusna lamun urang boga pagawe can garing kesangna eta pagawe baku dumeus dikumaha? Dibayar. Kajaba ceuk aturana aya perjanjian, ah abdi mah digaji teh saminggu sakali atawa sabulan sakali teu nanaon ta Bu. Kartos teu. Jadi lamun dibayarna urang boga pagawe sapoe sakali pas gawe langsung bayar, pas gawe langsung bayar, can garing kesang na eta pagawe kudu geus dibayar. Dalam arti misalna ya gawe teh nepi ka jam sabaraha? Jam 5. Tah setengah 5 atawa nepi jam 5 kurang saparapa teh kudu geus dibayar, eta leuwih hade Bu. Hartos teh. Jadi ulang adaguan beres gawe na harusna mah. Atawa nepi pas beres gawe langsung bayar, lamun per hari dibayarna gitu. Urang mah kadang dianyuk dinya. Harunya nu gawe macu teh teu dibayar. Taulah Bu, mun bisa mah payunkeun eta pegawe teh bayar gitu. Sabab pasti jama pangnagawe teh but tuh teh bisa kakeunaan ku maksiat ngantep. Batur kesangna teu dihargaan kurang. Turuy maksiatna panangan teh wa adamu inqidogori. Batur keur titulung butuh pertolongan. Urang karakah tiis we teu nulungan, doraka ta Bu. Jadi lamun batur butuh pertolongan, urang mampu pandangan urang pikeun nulungan, buru-buru tulungan. Ulah diantep ke urang tinggalikeun foto we na mah videokeun. Ulah tulungan buru-buru, doraka leungeun ta lamun teu daek nulungan, bari urang mampu. Kajaba urang teu mampu nulungan, boro-boro urang nulungan batur gitu. Nya, hartos teu? Anu nyungsep nu naon nulungan ku urang. Eta termasuk maksiat panangan. Jaga panangan urang. Bahkan ibu bisa termasuk panangan, maksiat panangan. Urang ayeuna mampu obeh ku kenca mangkari-kari ku patuhu. Teu meunang sabab ieu mah khusus patuhu mah pikeun anu sae-sae, kenca pikeun anu bau-bau. Nya, ngan hargaan panangan kenca lamun urang gaduh rezeki meser jam tangan anggo dina panangan kenca, gaduh artos kanggo meser cincin atau gelang anggo dina panangan kenca. Geus pinuh cenah panangan kenca geus sampurna akara panangan katungku. Artos teu. Jadi kenca teh diburuhan gitu, make perhiasan sabab gawena osok nyabak nu geuleuh-geuleuh tai-tai gitu. Tak nu geuleuh-geuleuh nu bau-bau mah ku panangan kenca Bu. Urang ngelap naon tai koto ku panangan kenca. Ngan kade lamun minum ulah ku panangan kenca, minum kudu ku panangan katuh. Gitu ya, lagi contohna Bu. Artos ulah kieu di dia bala-bala, di dia leupeut atawa sabalikna ieu leupeut ieu bala. Jadi kenca katuh, teu meunang. Sabab daharna ku balebah kenca tana pinginum ku panangan kenca mah dahar setan. Atanapi nu da anu disebutkeun dahar setan teh kudua. Dikieu kudua teh teh dahar setan Bu. Lamun ayeuna mah dicontohan ku orang Cina mah atawa orang Jepang kusumpit dahar teh. Eta teh lain alus Bu tuang kusumpit teh. Eta teh daharna setan iblis. Daharna urang kumaha nu sunah? Kutilu Bu. Tuang teh kutilu. Wareg mah kutilu. Mata lamun kira-kira teh wareg kutilu nya geus kulima. Nya, asal ulah kudu kudua kieu tadi cokotan kieu. Ima daharna setan. Setan ge osok dahar. Ya osok setan ge makhluk hidup. Ya. Daharna setan naon?
Daharna lamun diimah loba gerohan, dipetingkan teu digerohan. Tah eta teh urang teh nyesakeun jang dahar setan, jang dahar jin, Bu. Matak tulang-tulang waktu peting amankeun, bungkus piceun kana tempat sampah ulah diantep diimah bau piring teh. Eta teh nya ngagihan setan. Hartos teu? Tuluy lamun datang waktu peting bisi aya wawadahan keler atanapi gelas atanapi cai anu gelas anu aya caian tutupan waktu peting teh Bu. Sabab kete diiseup ku setan di dahar diinum. Geus diinum kurang diinum deui. Urut setan. Jadi we setan urangna. Naudzubillah. Daun dahar jeung inum urut naon? Nah kitu. Matak cing abdi mun datang waktu peting teh tutup-tutup tulak-tulak, lamun wawadahan nu biasa ditutup aya tutupan, buru-buru tutupan. Hartos teu? Supaya teu dipake atanapi teu dimanfaatkeun ku setan. Oke, urang bisa jadi make atanapi eueut atanapi tuang urut naon? Setan. Hartos teu paribu sadayana? Eta maksiat nanangan. Ayeuna beres urang teh maksiat naon? Hate. Tuluy geus maksiat hate maksiat beuteung. Tulus tos maksiat beuteung maksiat lisan. Tos maksiat lisan maksiat sot soca. Tos maksiat soca maksiat cep dieu. Tos maksiat cepil maksiat panangan sabarjita. Sabarji 5. Ayeuna musonib rek mertelakeun maksiat parji. Ibu terang parji teu? Parji teh loket godeg anu ibu-ibu baroga eta. Lamun ibu-ibu mah coetna, lamun bapak-bapak mutukna gitu. Nya, hartos teu? Mata keur usum pilkada mah, nya keur usum pilpres ditatoan jelema teh. Ping-ping katuhu Prabowo, ping-ping kenca Jokowi. Nya. Ari nu tengah naon? Surya Paloh bewokan. Jadi kudu di coblos mah Surya Paloh nu belok mewokan. Maksiat parzi teh ibu diantawisna azina. Zina. Anna zina yatuna yaumal kiamati tustaghfar jumnarun yurafuna baina khalaik binatin purjum yamsahuna ala wujimilan nar. Jalmi anu ngalaksanakeun zina keur hirup di alam dunyana mangka bakal ngocor tina parjina nanah anu bau. Jadi lamun jelema sok salome satu robang rame rame jablai lamun bahasa ayeuna mah saha wae ayeuna nu daek nya dimanggakeun gitu. Matak budakna teh lahirna teh rupi-rupi wajahna teh irungna mirip tukang ojek celina mirip tukang baso bibirna mirip supir truk da kulobaan dinaona di zinahanana. Tah jalma anu tukang zina anu sok ngajualan surabi haneut mangka eta jaga di yaumul kiamah parjina bakal bau bahkan bakal ngocor nanah anu sangat bau. Naudzubillah min. Jadi maksiat parji teh zina. Rek istri rek pamegat eta mah. Waliwat ari liwat naon? Ngadubling, terang ibu ngadubling. Ngadubling teh ila julah syafa au qadriha fi ghairi dakarin au fi ghairi duburi dakarin au umsa. Jadi resep kana buzur. Geus disadiakeun lamun di awewe mah palawangan hareup. Mangkari-kari resep ngasupkeun teh kana naon? Buzur. Atanapi lalaki jeung lalaki resep ka lalaki jeung lalaki. Nu dingaranana naon? Lesbian. Ya. Aya nu disebutkeun gay, aya nu disebutkeun les. Lesbi lamun lalaki-lalaki gay, lamun istri jeung istri lesbi. Ya. Aya istri, aya istilah kan awewe jeung awewe resep. Ya, ngadugaplok berarti.
teta teh haram bu. Bisi ayah awewe bogo awewe atawa lalaki bogo kalalaki berarti ngadu pedang ya tama ya lalu ngalaki bogo kalalaki ngadu pedang atanapi ente ima berhubungan nate lalaki jeng awewe ngan pedah eta si lalaki teh lain resep karena palawangan hareup awewe tapi resep karena palawangan tukang awewe resep karena buzurna awewe dicabut teh koneng kete atawa lalaki jeng lalaki resep karena bujurna naudzubillah punten bu ya dicarioskeun ya da ku jelas nya kartos teh kan abeh ngarti gitu kartos teh punten simkuring da heeh da heeh sok sieun cadel di ngobrolkeun gitu tapi da kudu jelas ari hukum mah geus we kitu jadi bisi salah pengertian gitu jadi ngasupkeun sesuatu lain karena paragina kartos teh tatu menang mangka kudu dihad anu disebutkan zinana zinah muhson ari zinah muhson teh naon hiji lalaki jeung hiji awewe geus pernah kawin nusah ngan ku pedah meureun duka kumaha duka kurang puas ka salaki atawa ka pamajikan neangan dilalaki sejen atanapi pamajikan sejen awewe sejen bari teu dikawin zina tanu kitu ngaranna zina naon muhson. Jadi ngaran zina muhson teh ngalakukeun zina geus ngasaan anu halal. Tegasna geus boga salaki, geus boga pamajikan berhubungan jeung lain. Sok aya ibu nu kitu ibunya lalaki meureun kurang puas ku pamajikanana, neangan awewe lain zina. Atanapi pamajikan kurang puas ku sahana, ku salakina, neangan lalaki naon? Lain lalaki sejen. Naudzubillahi min dalik bu. Naudzubillahi min. Taeta zina muhson. Maka lamun jalma anu ngalaksanakeun zina muhson, rek istri atanapi rek pambeget, hukumana teh diranjang bu. Ari diranjang teh du kumaha? Dibaledogan ku batu sagede peureuk nepi kakeun maot. Hukumana eta? Ngan insyaallah lamun jalma dihukuman ku hukum eta, insyaallah di akhirat ringan hukumana teh. Ari ayeuna mah teu ibunya bahkan nu zina teh diarantep kadang mah ayeuna bahkan kadang mah bangga teu era manehna teh geus naon geus zina tuluy hukumana teu berat teh jadi teu kapok-kapok akhirna timbul jelema parabola parawan bobo tiheu nah pas kawin teh kawin ka parawan tapi rasa janda dan geus dipake ti heula kitu. Ya, karek kawin ayeuna 2 bulan, nya ari hamil geus 7 bulan. Heuh berarti eta jelema teh dicicil memeh kawinna teh geus digarap. Di DP-an nabung heula. Kade bu ieu mah bisi budak urang, da urang mah teu apalnya. Tak riksa komo boga budak awewe, aya budak awewe mah kan aya cirian bu. Lamun mobil paadu teh patabrakan mah kentopna teh naon? Ka jero nya. Namun budak parawan tabrakan kaharep lendungna teh lain kentong ka jero leres teh mobil tabrakan maka jero namun budak parawan maka lu kaharep melendung ari geus hamil kumaha nyanyi kan akhirna mah kejang kejang ku menangis ya ayo we sedih eta pagawean teh ku menangis jiga film Indosiar kasepi kasebeuleun film Indosiar cerik-cerik we ceritana nate. Tak lamun hayang ningali awewe sobar, bager, aya dina Indosiar. Cerik wae pagaweana. Tak kade bu, jadi jalma anu zinah muhson mah kudu dipaehan. Beda jalma anu salianti zinah muhson, jadi can ngalakukeun hubungan anu halal. Manehanana zarina seperti tadi hamil di luar naon, nikah. Hati-hati. Oke, lamun jelema hamil di luar nikah, tuluy sok sanajan dikawin bu, tetap eta budak anu hamil lain budak bapana bu.
Jadi kalau dikawinkan teh, anu jadi walina ulah si lalaki eta, walaupun ku si lalaki eta hamilna teh. Ngartos teu, Bu? Misalnya si A jeung si B zina, kapangi, geus kawinkeun, dikawinkeun. Pas zinana teh ngalahir boga naon? Budak. Maka eta budak anu rek istri rek pamegat lain budak eta, lain budak si lalaki eta. Budak tina ladang zina we, walaupun hasil si bapak eta gitu. Si lalaki eta kartos teu. Mata kelabu budak awewe tulu hayang dikawinkeun nu jadi walina tong si bapa eta walaupun statusna bapa cek batur mah walina saha atuh wali hakim sabab eta budak teh lahirna tina ladang naon zina anu masuk sangeunahna nya nu kaun nu hamil di luar naon nikah dikawinkeun tulu nepi ka keun boga budak bahkan budakna teh awewe pas dikawinkeun teh wah ieu sabab anak bin anu da pedah ieu ku umuran beureuk naonna suami istri. Padahal si eta teh ngajinahan gitu ngahamilan teh di luar naon. Nikah kade lain bin si bapa eta. Bin saha tuh? Ya bin iblis da jarina memehna leres teh. Cara naonna ngawinkeunna hayang sah walina ngangkat wali hakim. Ari wali hakim teh kumaha? Ngangkat wali bari jalma anu dipercaya. Contoh di KUA tarapi aya kiai tarapi sesepuh atanapi tokoh masyarakat anu di percanten eta tiasa ngangkat wali kartos teu tak hati-hati Bu atak lamun rek ngawinkeun tarosela saha hidup bapana itu bener teh ieu teh bapa anu sah itu bisi teh dikawinkeun ku si bapa eta nya padahal mah lain walina da tina ladang zina. Kayak jadi teusah nikah na Bu. Tuluy we jadi zina di budakna teh. Da teusah naon akad nikahna gitu. Tak hati-hati dina akad nikahnya ibunya. Kudu bener. Atak tugasna pikeun saha mun nanya detil teh saksi Ibu jeung pegawe naon? KUA tah naib teh atuh kudu bener matak jadi naib teh kudu ngarti kana agama. Ulah lolobana ibu naik teu ngarti kana agama Bu. Saasana diangkat we jadi naib. Ari ngarti kana agama teu loba nu digantian deui. Gara-gara naibna bodoh. Matak ibu lah mereka jadi ke naib, nya minimal ngarti kana agama ti ajengan tawa saha gitu. Berat eta teh sabab pertanggungjawabanna dunia akhirat tamang nikah mah Bu. Kartos teu. Sabara kali 100 kali dibaledogan ku batu anu meujeuhna nepi kakeun maot Bu. Hukumanna teh kitu. Matak di Arab mah sok sanajan budak raja zina dibunuh hese sakalian. Di urang mah teu nya Bu nya. Nya. Bu lamun di lemur ieu aya zina nya anu zina urang dieu naudzubillah teh nya maka sakampung tah kabagian 40 suhunan dorakana. Padahal nu zinahna mah saurang urang dieu. Tapi orang kabawa Bu. Walaupun orang lain keluargana, lain anakna, lain dulurna. Matak kudu saling jaga teh kitu di lemur teh kade ieu budak maneh ieu sok leuwih ka mana wae. Nya bisi ieu mah. Urang doraka Bu, kabawa doraka. Bisa jadi ta 40 poe ibadah urang moal ditarima gara-gara di hiji kampung aya jalma tukang naon? Zina. Matak karujitkeun Bu. Lamun aya jelema tukang zina mah lebih baik dikumaha cek tadi ge diranjang atanapi diasingkeun diusir teu naon Bu diusir dan ngamadaratkeun dohir batin dohir ngerakeun nya batin oge matak ngabahayakeun kana amal urang tak perlu dijaga bunya keturunan urang budak-budak urang ulah sampaikeun kena kana zina. Bahkan diasingkeun teh sataun Bu. Antepkeun ka manakeun usir tong aya di dieu sataun. Kitu, lamun zinana zina muson baledogan ku batu 100. Lamun berjalan hukum Islam secara kapah. Di urang hukum berjalan Islam, hukum bisa berjalan teu? Berjalan Bu, salat puasa kan eta hukum Islam ya rukun Islam, ngan teu secara kabehna dina hukuman ieuna tah. Seperti kan anu kabe anu kamari tarioskeun nu maling teu diteuk-teuk leungeunna kunaa kan diteuk-teuknya nu zina
ngan teu secara sampurna dijalankeuna, tapi alhamdulillah tos jalan di urang rukun Islam. Salat puasa mah osoknya aji bahkan leuseu. Ngan teu samputan sampurna dina bab qisasna, nya dina bab hukuman-hukuman jalma anu ngalanggar kana parentah Allah. Ngantikeun abdi mah satengahna dihukumna teh. Jadi abdi teh jalma beulian lamun zina dihukumna teh berarti lamun tina satengahna 100 sabaraha? 50. Lamun saat lamun jalma anu merdeka diasingkeunna 100 tahun berarti abdi mah satengah tahun. Wa minha ityanul bahaim. Di antawisna maksiatna parji teh ngajinahan sasatoan. Contoh aya nu jomblo kajalema teu payu meureun, rek zinah teu boga duit, meuli jablay, ayah boga hayam. Nya geus kana boga hayam. Ningali sapi atawa munding, geus kana boga sapi atawa naon? Munding haram. Eta lamun lalaki. Lamun awewe kumaha? Awewe teu bisa kawin wae eueuh lalaki nu daekeun. Nya neangan naon? Ah neangan we domba anu gede si ujangna atawa kuda. Awe domba jeung kuda mah cenah. Aya bonteng jeung terong. Nya terong ungu geuning atawa bonteng. Nah digesek-gesek meunang nu gede. Haram. Zina eta. Kartos teu? Termasuk maksiat parji. Teu meunang. Sok sanajan ku diri urang istimna ngalap suka biadi beri alilah temenan. Contoh istri atau napi pamage punten ibunya ini cariuskenya abis jelasnya ibu-ibu teh misalnya sange lah salaki teboga misalnya alik keluar cai mani hayang akhirna ngagunakeun leungeun ibu-ibu we diasupkeun digesek-gesek karena bobogaan ibu-ibu teh harabu doraka tah zina dina panangan zina parji atau napi pamage diorek we dioprek ku leungeun sorangan haram bu kartos teu kajaba lamun lalaki boga pamajikan keur head headna lila sana headna teh 15 poe lalakina teh geus ngugurubugan teu kuateun teu nanaon eta mah dioprek ku pamajikanna dikaluarkeun cai manina nya kan geus satu ku abdi digesek-gesek teu nanaon teh ulah sote ku leungeun sorangan. Nya kartos teu ulah sote ku leungeun sorangan ari ku leungeun pamajikan mah meunang jeung ulah sote ku leungeun sorangan jeung leungeun pamajikan batur atawa awewe batur meunang lamun ku leungeun pamajikan sora ceuk salaki urang teh aduh cenah si emak mah lila-lila teuing head teh geus teu kuat kudu nyanung kitu ceuk si emak teh ulah nyanung pa ka dieu hayang kaluar cai mani mah bukakeun kolorna gesek-gesek make hand body atawa make sabun alatna teh eta meunang pun lebih kakeun kaluar cai mani aduh punten ibunya simkuring kana babra ieu ayeuna teh nya jelas dari kerbab serius mah simkuringnya serius nya bab tauhid tasawufnya waktuna serius. Ya dah babnya bab iya nya ibu kebay hampurannya. Meh ceria ibu-ibu dia meh asa ngora deui. Oh kan bae dah hukum ieu mah diterangkeun soteh. Nya artos teu. Jadi lamun salaki urang gugurubugan sok kuleungeun ibu-ibu. Ulah sok teh kuleungeun salaki. Kuleungeun sorangan teu meunang haram. Atawa komunitas kaleungeun pamajikan batur adora ka pisan. Artos teu Bu. Kartos bisa di tiap maya. Syukur kartos maya. Atau sim kuring jentre itu yang ngelangke naik. Walwat upil head. Ata napi dipaksakan. Pamajikan ker head. Diwati, dijina, dijima. Atau jadi keluar teh, jadi piscok, dicabut teh. Ya. Pisok warna beureum. Mata teu meunang, Bu. Lamun ibu-ibu keur head kade ulah deket-deket jeung salaki atawa salaki boga pamajikan keur head, ulah dideketan. Meunang ibu ngalap suka mah ti mujal kaluhur. Contoh ibu-ibu diciuman, ditangkepan, dicabakan dada, dicabakan gunung dua teu nanaon. Ulah sote kade tah terminal eta diasupan lamun keur head.
cing sobar. Hartos teu? Matak aya fungsina hikmahna poligami teh tidinya bisi salaki urang guguru-gugan tekuat urang keur eta bisa melayani mata kita kawin deui tu atuh sabakan nu ngora suan nu ngora mah keur suci gitu. Ngan teu sanggup kitu mah punya. Tah lamun teu sanggup kitu geus oprek we ku leungeun urang. Solusina eta. Cok ku leungeun urang. Nya hitung-hitung urang nyoo ieu we meureunnya nyoo mutu lah. Jadi temenang lamun pamajikan keur hedi kumaha dijima haram hukumna dorakana sarwa jeung ngajima ngazinahan indung naudzubillahi min dzalik. Awi nipas ata napi pamajikan karek ge beres ngajuru geus dijima deui ulah bu kade nya ulah diasong-asong ka salaki lamun beres naon ngajuru kewe daguan beres nipas. Kan beres nipas teh sagejerotan pangseutikna galibna 40 poe pangseuna 60 poe kitu kan nya nipas teh nungguanna teh nya kasalaki kieu we meureun urang teh ngobrol kasalaki teh kan selamat menunaikan ibadah puasa. Carana kumaha meuli mie sarimi kan sarimi teh 40 nya saduseun 40 poe jadi sapoe tinyu hiji. Sapoe tinyuh hiji. Ngan kadi ulah sapoe tinyuh dua ulah. Jadi jang hitungna kitu. Atau curang kitu mah berarti can 40 poe kena jadi haram. Kartos teu. Dan kadi nu nipas. Tadi kudu apa hukum ibunya? Watak kasalah kita cing sobar kangnya 40 poe da urang geus boga budak. Sok sibukeun ngurusan budak we na mah ngobehan ngamandian gitu kan. Hartos teu para ibu sadayana. Wa takasyufu indaman yahrumun adu atanapi mukakeun orat disandingan jalma anu haram ningalina. Bari daya tujuan contoh urang keur leumpang harupun batur teh disingsakeun wae anrok teh bukakeun cangcut. Tiis we ditembongkeun ka batur haram tabu. Maksiat parji. Atanapi urang keur leumpang ngadak-ngadak buka baju we jeung kutangna haram bu. Meureun gelo nya eta mah. Ngan bisi aya. Tapi da ibu teu kitu-kitu ge aya ieu namanya. Teu kudu titah dibuka da geus dibaruka lamun artis mah nya. Oh geuning make baju teh sakieu ah. Geus tingali we jeronana teh walaupun di baju jadi jiga teu di baju we jiga leupeut nya eta teh haram bu walaupun statusna di baju nya termasuk maksiat naon maksiat parji urang muka-muka orat kade kajaba hareupeun jalma anu kudu ningali contoh urang teh dina palebah bobogaan urang teh aya bisul buduk atanapi penyakitan. Tah rek berobat ka dokter meunang dokter mah bu. Ningali. Ngan dengan catatan kade, lamun urang awewe teangan dokter awewe. Ngan lamun eueuh deui dokter awewe nu ngobatan penyakit urang teh dina palebah bobogaan urang teh bisul urang teh aya lalaki bari eueuh diiwati si ieu lalaki hiji-hijina teu nanaon ku lalaki oge. Matak loba nya nu ngalahirkeun lalaki kadang mah nya. Tenang naon lamun kira-kira eueuh deui mah kitu dokter awewe. Da loba dokter kandungan pamaget bu. Seueur bahkan kadang awewe ge osok mubaran bobogaan lalaki lamun dengan catatan eueuh deui naon dokter matak teangan heula we contoh urang ka AMC ka atanapi ka sayang gitu nya ka rumah sakit dok mana dokterna sahawai tingali ku urang cing apik bu nya ayeuna mah. Mana dokter laki, mana dokter awewe, dokter kandungan teh. Oh iya dokter awewe jadwalna sakieu. Tah cokot dokter awewe. Eueuh deui cenah di dieu mah eueuh di dokter naon? Awewe lalaki hukum. Sementara urang rek nguruskeun pusat urang gitu nya. Teu naon? Lamun kira-kira mah darat mah. Nya ari dokter mah sok sanajan ningali dengan tujuan rek ngejang obatan mah teu naon. Hartos teu.
Seperti kia, akhirnya simkuring ngaliu menjadi ibu-ibu, otomatis kan ibu-ibu teh katingalinya ke simkuring. Ibu-ibu ningali di ke simkuring. Iya mah ayat tujuan yang maksud anu penting naon, ngaji. Terus tuh, tenang naon. Pari ruang riungna lain duaan, babarengan lolobaan, temata timbul pit. Nah, ngalam gitu mah ruang riung duaan, fitnah buanger. Kartos tuh, walaupun ngobrolna jeng kiai jeng ajengan. Udah akur kiai jeng ajengan ke jelema boga syahwat, boga naon. Nafsu. Kartos tuh, tak lah mulai kedatangan si jelalaki, tong sorangan. Jeng saha jeng mahrum jeng saha ngabaturan jeng salaki. Kartos tuh. Wastik balul kiblat atanapi urang kii dipadepkeun ka kiblat nya haja ieu mah ditongengkeun di lamun pamegot meureun dipancapkeun ka kiblat teu meunang hartos teu atawa lamun nongeng ditongengkeun ka kiblat bobogaan urang teh teu meunang hartos teu atanapi nu kangan kiblat ketika waktu baul aul goib teu meunang haram bu maksiat parji. Kartos teh matak lamun urang gaduh WC kade kudu apal itu kiblat misalna kade ulah dipadepkeun ka mana ka kiblat atawa nu kangan kiblat kuduna kumaha nya gigiran naon kiblat cing api kita eta bu bisi aya nu WC na madep kiblat ganti doraka jadi urang maksiat uluy lamun teu diubah. Kartos teh kajaba cenah walaupun di WC madep kiblat WC na make tutup-tutup. Teu naon ta mah. Kan ari baheula mah ibu ngising teh urang di jambannya di tempat terbuka di wahangan gitu kan ya. Teu make tutup-tutup kadang ditutupan teh ku seutik we gitu geuning. Ari ayeuna mah geus aya puguh tempat WC na sok sanajan madep kiblat asal di ruangan tertutup teu naon cenah eta mah. Hartos teh. Jadi lamun gaduh WC geus madep kiblat tapi WC na tersembunyi tertutup. Itunya bari dicawiskeun pikeun ngalakukeun kode hajat ya pikeun miceun pita lah miceun pitayeun tai kitu teu naon wa tagawtu ala qomi atawa maksiat na parji teh ngising di luhureun pakuburan ada ibu luhureun pakuburan ngising kieu lah eta teh kesopan. Kemudian urang datang ke kuburan dibincangkan kuburan temenang eta ge. Wa baul atawa ki fil masjid, ki di masjid temenang, ngising di masjid temenang. Walau pinai sok sanajan di wadahan, urang ki atawa di masjid atawa di kuburan dikeresekan ki jeung ngisingna teh temenang tetep walaupun dikeresekan ngaran-ngaran di masjid jeung di kuburan temenang. Wa alal muadom atanapi di tempat anu dimulyakeun we. Contoh naon, madrasah, masjid, pesantren dipake ngising jeung kieu haram. Watar kulihitan badal bulu, atanapi bisa termasuk maksiat parji, teu daek dihitan sabada baleng. Jadi ibu, dihitan teh memang sunat asal hukum pokokna mah. Tapi supaya urang sah cumpuan anu wajib tegasna kokotor, nya anu rek lakukeun ibadah salat wajib, maka hitan jadi hukumnya wajib walaupun asal pokoknya sunat. Sabab kieu urang teu bisa naik kana kalapa nya neangan naon gantar, maka eta gantar teh wajib ayana jadi wasilah kartos teh. Nah gitu jadi bisi boga budak candi keureut kade urang keur salat nangkot budak urang teh bari urang keur salat maka bisa urang bisa tusah sabab kasebutkeun urang sholat mawa najis, sabab budak etate lamun candi keureut mah mawa naon. Najis ku celup kajaba setiap rek dibawa ke masjid atau setiap urang rek sholat, ku celup nanti kurang dibersihan. Kan karunya meureunnya, gecet mau dibersihan. Tak solusina di kumaha, di hitan. Da beda cek urang Amerika ge penelitian ku, pameget anu di hitan jeung pameget anu teu di hitan, beda rasana cenah. Ibu-ibu mah da meureun ngarasaan pameget anu di hitan, hukulnya di dieu mah. Nya di batur mah dirasaan. Ya pamugat nu dihitan, ya pamugat nu dihitan kumaha rasana? Enak kene anu dihitan cenah. Daripada anu teu dihitan, tegasna teu dipiceun ku pulukna kitu. Teu dipiceun helmna. Bu ngararti teh ieu teh. Heuh, da diterangkeun teh emeh ngarti, itu emeh apa? Jelas ibunya.
Nah, ibu, eta teh maksiat tarji kudu dijaga kehormatan urang. Ya, ulah sembarangan. Ya, kehormatan urang eta teh. Ya, kudu hati-hati. Jadi ulah sampaikakeun, urang sok ngalakukeun ibadah, geuning urang teh loba dina badan urang teh anu perlu diriksa. Itu maksud sim kuring teh nya. Geuning urang teh jadi gali lubang tutup lubang kita ibadah teh. Aina ngaji maksiat deui leungit teh gak jarang ngaji teh itu kan. Mata saeutik lobana urang ngajaga kehormatan pas tadi teh. Kartos teh parebus sadayana. Manawi aya taroskeuneun? Aya taroskeuneun teu ngartos? Sekitar bab ieu atawa di luar materi mangga aya taroskeuneun? Atawa pingartos? Dayana. Tah kitu parebus sadayana. Mudah-mudahan we urang ku Allah dijaga diriksa terutama nun termasuk nun dingaranan parji sabab eta mah mengandung kana syahwat anu perlu urang dijaga diperhatikeun ulah sampaikakeun nya kehormatan urang dimumurah sabab ku Allah ge dimahalkeun kehormatan urang teh wajib ditutup. Mudah-mudahan we urang sadayana diriksa dijaga ku Allah, dikuatkan iman Islam, dijembarkeun geuning rezeki, disehatkeun lahir batin, diampunkeun dosana. Anu gadung murangkali disoleh-solehakeun murangkalina, dipaparkeun urang sareng keturunan anu saleh tur saleha. Nu gadung maksad mudah-mudahan dikabul dijabah pamaksadanana. Sagala rupi naon wae anu diharapkan kurang cita-cita urang cing dikabul ku Allah, terutama urang cing dijaga badan urang tina sagala rupi maksiat anu dilarang ku Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu tiasa didugikeun kirang sareng langkungna nyuhunkeun diapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.